Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang tiasa katepang deui dina pangajaran bahasa Sunda kelas genep. Sateacana hayu urang wang macakeun lapad basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dina dinten ayeuna urang bari diajar dina halaman 32 bab 3 inohong Sunda. Bagian A, Mikawanoh Inohong Sunda. Mikawanoh artinya mengenal, Inohong tokoh, dan Sunda tetap Sunda. Jadi Mikawanoh Inohong Sunda, mengenal tokoh Sunda. Nomor hiji, maca teks riwayat hirup, membaca teks riwayat hidup. Asep Sunandar Sunaria. Dalang beken tur keren ti Giri Harja. Sigana geus teu birek deui kanu ngaran Asep Sunandar Sunaria almarhum, utamana kanu resep lalajo wayang. Sudah tidak aneh lagi kita terhadap yang namanya Asep Sunandar Sunaria yang sudah almarhum, utamana kanu resep lalajo wayang, terutama yang suka menonton wayang, boh dina radio atawa dina televisi, malahan dina kaset, bahkan dina kaset. Dulu ada kaset ya yang biasa diputar di tip. Asep Sunandar Sunaria teh kaasup dalang tenar, kamasyhur ka awun-awun, kamasyhur terkenal ke mana-mana, kawentar ka janab lia. Ieu dalang sohor teh lahir di Jelekong, Kabupaten Bandung dina tanggal 5 Mei 1855. Dalang wayang golek purwa keur leutik mah ngaranna lain Asep Sunandar Sunaria, tapi Asep Sukana. Ti leutik Asep Sunandar Sunaria cicing jeung emangna. Dari kecil Asep Sunandar Sunaria tinggal, cicing di sini bukan diam tapi lebih ke tinggal dengan emangna. Emang dari kata mamang artinya paman. Pamannya Jaja, ini nama pamannya Deja. Nepi ka lulus SMP, sampai lulus SMP. Mimiti diajar ngadalang, guguru ka bapana sorangan. Mimiti awal belajar ngedalang berguru ke bapaknya sendiri, yaitu Abeng Sunaria dina tahun 1868. Dina tahun 1870 Asep Sunandar Sunaria jadi dalang. 2 tahun ti harita Asep ngagondol ijazah. Ngagondol tuh mendapatkan ijazah kursus padalangan ti Yayasan Padalangan Jawa Barat. Tahun 1878 jeung tahun 1880 manehna ngagondol juara kahiji dina Binojakrama atau perlombaan Padalangan sa-Jawa Barat nu diayakeun ku Yayasan Padalangan Pusat Jawa Barat. Dina tahun 1885 Asep Sunandar Sunaria ngagondol bokor kancana astagina salaku rombongan pinilih sa-Jawa Barat. Asep Sunandar Sunaria tapis pisan, ahli sekali dalam ngigalkeun di sini kan kalau kita melihat wayang itu digerak-gerakan, nah tapi ngigal itu kalau bahasa Indonesianya itu kan menari, joget, tapi di sini ngigalkeunnya menggerakkan. Sakabeh semua tokoh wayang. Seperti ngigalkeun Kresna, Arjuna, Bima, jeung Gatot Kaca. Lihat ada di halaman 33 ada gambar beberapa wayang yang disajikan di buku ini. Utamana dina mintonkeun, terutama dalam mempertunjukkan. Mintonkeun jeung ngigalkeun Panakawan, Semar, Cepot, Udel, jeung Gareng, itu nama-nama tokoh dalam pewayangan. Dina lebah dieu pisan Asep Sunandar Sunaria bisa magunemkeun tokoh Panakawan atawa ngigalkeun lamun eta tokoh teh keur tarung ngalawan para raksasa. Jadi maksudnya dari kesimpulan kalimat itu dalam waktu bersamaan dia bisa menggerakkan. Di sini ada Semar, Cepot, Udel, dan Gareng. Ada empat tokoh bisa langsung dia gerakan, apalagi saat bertarung. Jadi bukan hanya satu wayang, 2 wayang, tapi dia bisa
menggerakkan dengan percakapannya sendiri yang berbeda-beda dari 4 tokoh tersebut, dan dia bisa menggerakkannya dalam satu waktu. Dina acara manggundamkeun hiji tokoh, estu Asep masuk nyelipkeun papata, pasti nyelipkeun itu menyelipkan, menyimpan papatah, pesan, falsafah hidup atau ajaran agama Islam. Nu matak narik hatemah yang menarik hati. Lamun manehna geus ninggalkeun rahwana atawa para buta. Jika dia sudah menggerakkan rahwana atau para buta di sini yang besar-besar. Gatot Kaca, Narayana jeung wayang sejena dan wayang lainnya. Sagara papatah hirup nu aya hubunganana jeung agama Islam ku Asep pasti dipedar. Dipedar itu dibahas. Dibahas, dijelaskan dengan sejelas-jelasnya, tur dicontohkan dan dicontohkan, tur dan sama dengan jeung. Pasti bakal mawa goreng karena kehidupan hiji tokoh, kalakuan anu hade, kelakuan yang baik, buahnya bakal hade, buahnya hasilnya akan baik. Sebaliknya, kelakuan goreng di sini bukan menggoreng makanan, goreng di sini jelek. Kelakuan yang jelek pasti bakal membawa kejelekan pada kehidupan salah satu tokoh yang digerakannya atau yang dilakonnya atau yang dipertunjukannya pada waktu itu. Dina pidangan awal Asep Sunandar Sunarya sok mintonkeun jeung ngigelkeun tokoh wayang maktal nu ngaganti emban gelis kalawan pinuh ku daya tarik. Jika menggambarkan peperangan, semisalnya wae saja antara panakawan jeung para raksasa, Asep mah estu kreatif pisan ngahijikeun menyatukan, hiji di sini kan hiji itu satu, ngahijikeun menyatukan antara trik-trik gerakan silat, sandiwara, atau film yang ada di layar televisi. Jadi saat Asep Sunandar mempertunjukkan keahliannya dalam mendalang, itu tidak monoton saja dengan serius, jadi ada sandiwaranya, ada guyonannya, tapi diselipkan dengan pesan-pesan dan falsafah dalam hidup, terutama yang bersangkutan dengan agama Islam. Lian ti eta, selain dari itu, Asep oge kreatif dina ngaramu. Ngaramu itu meracik, tapi di sini membuat garapan ku cara niru garapan wayang kulit purwa, utamana dina ibingan. Ibingan itu lagu, perang, ibingan boleh ngibing, boleh lagu, boleh menyanyi, tapi lebih ke kawih ya menyanyi. Perang atawa para pamirigna. Ku modal bakat, pangalaman, jeung karacageanana, manehna jadi dalang nu kasohor. Dengan keahliannya dia menjadi dalang yang kasohor. Tadi ada kasohor itu juga terkenal, kawentar juga sama. Malahan apalagi, bahkan ya, lebih ke bahkan lain ke kalangan kolot wungkul, bukan hanya untuk orang tua saja, kolot orang tua. Asep mah jadi dalang teh, dalah budak nu kakara nolol. Di sini nolol maksudnya dia menganalogikan anak yang baru lahir juga. Geges arapaleun ka dalang Asep Sunandar Sunarya mah. Ini di sini hiperbola ya, membesar-besarkan. Dalah malah budak anak nu yang kakara baru nolol di sini baru terlihat, tapi di sini bukan berarti baru lahir langsung hafal, enggak. Di sini hiperbola. Di sini hanya membesar-besarkan saja, hanya suatu penganalogian saja. Jadi siapapun pada waktu itu sudah sangat mengenal yang namanya Asep Sunandar. Geus arapaleun sudah hafal, arapaleun hafal, tapi di sini ada kata apal itu tahu, tapi di sini diberi imbuhan imbuhan depan a ya, dengan en, jadi lebih ke jamak, jadi banyak yang tahu. Kalau apal saja berarti tahunya sendiri, arapaleun berarti yang tahu banyak.
kadalang Asep Sunandar Sunaria mah. Sohorna Asep Sunandar Sunaria teh lain ngan diurang mungkul. Terkenalnya Asep Sunandar Sunaria bukan hanya di kita saja, tapi sudah ngambah ke mancanegara, merambah kemana-mana ke mancanegara seperti ke Prancis, Amerika Serikat, Jerman, jeung sajabana. JSB di sini jeung saja. Manehna jadi dalang kamemet keur masyarakat Jawa Barat jeung Banten, kamemet kesayangan. Rata-rata manggung 15 kali sabulana, lingkung seni anu dipimpina di ngaranan Giri Harjatilu. Rupa-rupa pangajen nu katarima ku Asep diantarana ti Gubernur Jawa Barat jeung ti Presiden Republik Indonesia dina tahun 1885. Malah di pamarentah Prancis dileler guru besar alias profesor. Jadi maksudnya diberikan gelar profesor dalam bidang pedalangan. Kiwari saat ini pasna dina kaping 31 Maret tahun 2014 Asep Sunandar Sunaria parantos mulih ka Kalanggengan. Sudah pulang ke rahmatullah atau sudah meninggal. Mulih pergi ke Kalanggengan, langgeng di sini keabadian. Ninggalkan orang sararea, meninggalkan kita semua yang mencintainya, anjeuna dia, oke? Cukup sekian dari Ibu Winda. Hal-hal tersebut dari tadi teks yang Ibu bacakan ada beberapa bagian yang dijelaskan artinya. Silakan ditulis di buku paket masing-masing dan ikuti pembelajaran selanjutnya. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf apabila banyak kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.